Ya, jadi kalau orang mau kawin dengan ingin kawin berbeda. Kalau ingin kawin biasanya powernya nggak ada, tapi kalau mau kawin kuat itu. Ya, mau ngaji dengan ingin ngaji beda Pak. Kalau ingin ngaji itu biasanya ketika ada halangan sedikit pun itu bisa goyah. Tapi kalau mau ngaji dia dikuatin. Kenapa? Karena ada kemauan. Maka itu yang disebut dengan al-azam. Nah, makanya di Quran ada fa'in azamta patawakal Allah. Kenapa? Karena pakai Allah. Allah. Kenapa tidak pilah? Kenapa? Karena Allah itu artinya apa? Ada sesuatu yang kita bangun dulu sebelumnya. Begitu kan. Atau sebut di dia apanya ya tos aya rek dibayangkeun heula diimajinasikeun heula rek ngaji teh. Terus kemudian ada kemauan mulai naik lagi ke level yang ketiga namanya al-i'timad. Nah, apa i'timad itu? Dikasih fokus kepada kemauan itu. Ku urang teh dikuriling ya si pikiran teh difokuskeun kadinya. Cenah erek jadi ngaji teh ayeuna mah. Matak tadi rek ngaji jam 8 mandina ti jam 5. Mohon karetnya apa? Sudah ada kemauan, sudah ada yang kuat intimad. Ibu terus dipamilihkeun baju, ayeuna namanya geus dikitukeun baju tahrek nu ieu ngangena cenah. Bapak geus sudah disiapin itu. Kenapa? Kalau tidak ada proses itu nggak bisa. Itu nggak bisa. Sudah Bu, sudah ala intimad, sudah masuk, kemudian ajam sudah ada, hadar atau khatrun sudah ada, mulai proses yang keempat manusia untuk beramal. An-niyatu, niat. Jadi niat mah eta teh rangkaian anu kaopat. Ngan diurang jol kieu niat we heula. Kade niat mah Pak tos bade kana amal niat mah. Niat mah sok ngante niat itu sudah apa? Sudah bertemu dengan amal. Makanya dalam hadisnya innamal a'malu bin niat. Kenapa bin ataupun amal dengan niat ngahiji? Sabab ari niat mah apabila idana wa ahadukum, orang yang berniat melakukan kebaikan kemudian dia tidak jadi melakukannya sudah dicatat dia yuktabu, dia dicatat satu pahala. Apabila dia tidak melakukan, apabila dia melakukan itu didobel pahalana. Non margina dan niat mah tos amal. Niat mah tos amal. Ya. Tapi apabila dia berniat jelek, apabila seseorang berniat untuk melakukan kejahatan, lalu dia tidak jadi, maka dia tidak dicatat. Dan apabila dia itu kemudian jadi, dicatat hiji. Gitu. Tah eta hebatna teh Bu, dina Islam mah moal aya dinu agama nu lain mah. So, dinu agama lain mah moal aya, boga niat goreng lamun teu jadi dibere pahala, teu dicatat. Lamun boga niat goreng kemudian jadi, catatanana hiji. Mata lamun aya kenceleng ngaliwat niat we heula da teh geus aya amalan. Mata kita begitu dibongkar ku DKM teh marorudul we niat hungkul. Ya, karena sudah amal kan? Sudah amal niat itu jangan dianggap enteng, jangan dianggap. Maka nanti perbandingan orang berniat itu ada namanya nadar. Nah, nadar itu adalah sesuatu yang dia tetapkan di dalam hatinya, tetapi dia ada kaitan dengan perjanjian. Itu namanya nadar. Sena lamun abdi sena orokan. Nadar ayeuna mah sena rek ngaji ku ustad ieu. Tah eta kitu Pak. Eta teh nyebutkeun ustadna teh nadar teh Pak. Jol ibu teh orokan weh bro, apa teh ustad ieu na teu aya wayahna mun diganti ku ustad nu lain kudu saum 3 dinten berturut-turut naon margina nadar. Nya ge ngajina jadi ari ustad lain nu eta mah teu bisa. Ya, kartos ayeuna mah. Matak Pak, niat jeung nadar benten. Ari niat mah tidak ada kaitan dengan perjanjian, tidak ada. Ibu bapak berniat tidak ada kaitan dengan perjanjian. Tapi kalau sudah nadar itu ada perjanjian dengan Allah. Makanya kalau tidak sesuai dengan perjanjian itu mesti saum 3 hari berturut-turut. Nah itulah yang disebut dengan niat. Mulai setelah itu ada al-amal. Yaitu amal. Janten urang calik di dieu teh eta teh prosesna teh lami sakitu we. Mata teu enteng Bu. Abu Lahab wae idek lipak jeung Nabi unga dinten papangih jeung Nabi tapi teu daek diajar naon sababna sabab nu opatna disinglahkeun gitu nu opatna teu aya begitu Nabi nyampaikeun materi teh Abu Lahab teh aya masalah keur manehna mah kalem we naon sababna karena dia sudah tidak ada unsur yang 4 tadi tidak ada azam tidak ada i'timad tidak ada niat tidak ada dia itu hadar untuk dia menerima ilmu dari Nabi mata teu jadi amal bagi dirinya mah naon sababna nu aya mah ngewa we di mana Nabi nyarita di dinya tah Abu Lahab mah kumaha sangkan caritaan Nabi teh teu didengi ku batur. Eta pintar Abu Lahab teh kitu. Jeung eta teh Abu Lahab jeung ieu eta teh jeung sa anu munafik teh Abdullah bin Ubay. Eta teh 2. Abdullah bin Ubay mah ngiring jumahan, Pak. Ngan teu make niat.
Mata lamun Rasul nyebatkeun qala Rasulullah atau kata Rasulullah begini begini nangtung Abu Ulah bin Ubay mah mun nangtung teh muji tah bener cenah Muhammad teh teh ngahaja nangtung keur jumaah teh lain muji nabi ngarah jelema teu ngadengikeun nabi tah kitu mun nuju jumahan nabi kieu nuju nerangkeun Abu Ulah bin Ubay mah nangtung oh ini bagus ini orang ini ya ngomongnya hebat eta teh ngarah jalmi teh fokus ka nabi gitu tah eta pan niat teh lalawora ieu teh nya matak ibu bapak kade ieu di mana amal teh prosesna lama matak jeung aya caroge teh bapak jung ngaji cenah ka Al-Haq daripada gular-guler di imah di dina teh ngagoler we da minahkeun ti ditu sakitu nya pan minahkeun ti ditu ngagolerna jung cenah daripada gular-guler di imah cenah mending ngaji jung ka ditu matak begitu crek ti di dieu teh jong ngagoler we teh maldi ku palbojona teh ku carogena teh atuh mamah jung cenah ngaji jung ka ditu cenah daripada ngobrol di mah we cenah ngobrol ni capek cenah pinah we ka dieu ngobrolna teh pinah ti ditu teh naon sababna kan tadi minahkeun amal tah mah da ti ditu kana geus aya sudah ada proses-prosesnya yang seperti itu itulah yang tidak enteng bapak-bapak ibu-ibu makanya mudah-mudahan Allah menurunkan kita ataupun Allah menempatkan kita di tempat ini mudah-mudahan we ieu teh janten amal. Anu kadua kena ieu mah mukadimah we dugikeun ka jam 7:30. Tos beres we mukadimah beresan we nya. Ya, yang kedua ini Bu, yang kedua. Nah, jadi ketika orang itu sudah membentuk sebuah amal, maka itu hebatnya umat Nabi Muhammad mah ponok umurna. Pan amal mah jeung umur, Pak. Ya, amal mah jeung umur, Bu. Kade lamun aya jelema panjang umur cantang tuh amalna loba. Alhamdulillah cenah Ustad abdi mah iswa tos 80 nya terus naon maksudna Semun ngabartosanna bisa hoyong apal gitu da Ustad mah teu butuh jumlah umur tapi berapa kita sudah memanfaatkan umur itu kan begitu kan nah makanya nanti dari amal ini nanti kalau orang umurnya panjang makanya umur Nabi Muhammad mah pendek Pak kenapa karena Rasul mah fokus karena amal lain fokus karena umur. Makanya begitu ditanya oleh Allah, ya Muhammad, apakah engkau ingin panjang usia seperti nabi-nabi yang dulu, ataukah engkau memilih pendek usia, tapi aku akan lipatkan setiap amal yang engkau lakukan. Rasul cerdas di dia. Kenapa? Karena nabi yang terakhir kudu cerdas, gitu. Manya ya nabi belet, punya nabi mah kudu pinter. Matak Nabi mah lamun teu patonah tablig, kalau tidak tablig dia apa? Amanah, kalau tidak amanah sidik. Kenapa? Karena 4 ini itu dirangkai dalam otak Rasulullah yang semuanya hadir dan itu ditempatkan oleh Allah. Makanya begitu Rasul sudah tidak ada, Rasulullah sudah tidak ada, 4 ini kemudian dipisah ku Rasul. Kenapa? Karena harus ada yang melanjutkan amalnya. Engke sidikna aya di Abu Bakar. Tuh, Abu Bakar henteu aya opatananan, Pak. Henteu aya. Nang Rasul tos nempatkeun, kalau Anda ingin tahu kesidikan saya, maka aku sudah titipkan ke Abu Bakar. Tapi kalau ingin tahu keamanahan saya, maka aku titipkan ke Umar. Tapi kalau ingin enggak tahu bahwa ternyata saya ini adalah ataupun apa patonah, aku titipkan kepada Ali bin Abi Thalib. Tapi lamun tablig aku titipkan kepada Utsman. Naon sababna? Margi salian ti Rasul mah moal aya jalmi nu sampurna sakitu we. Mulai nu jambi nu sampurna matak otak teh dibagi opat eta teh Bu Pak opat teh belah kiri atas kiri bawah kanan atas kanan bawah teh eta teh nerangkeun otak bagian opat teh nerangkeun sifat nabi eta tablig nan hiji sidik dua amanah kemudian patonah tablig teh eta matak otak semutkeun para ahli kan dibagi opatnya otak kiri atas otak kiri bawah otak kanan atas otak kanan bawah teh eta teh nu eta teh ya nang teu katepi ku jalmi siga nu keur nerangkeun otak padahal eta teh nuju nerangkeun sifat nabi eta dupi ibu jeung bapak nu mana aya teh tinu opat eta lan sidik digacan percaya ieu teh nya amanah komo ieu teh nya patonah apalagi katanya ari tablik duka teuing eta atuh jadi naon atuh ieu teh tapi nggak masalah minimal kita mendekati itu. Makanya ketika Rasul ditawari oleh Allah ya, ya Muhammad atwil umrok. Apakah engkau ingin aku panjangkan umurmu ataupun aku ingin balas setiap amalmu dilipat menjadi 10. Tuh gitu Pak. Kenapa? Ini tawaran Bu, ini Pak tawaran. Engke urang nyamungkeun jeung judulnya. Urang nyamungkeun kan judulna teh naon eta? Judul nu ayeuna naon Bu?
Boro-boro judul ustad abdi mah aya ge malam naon ge poho. Pokona mah ngaji we cenah. Nya da ari ustad dipasihan judul ku panitia. Nya matakna mata emut judul naon bujang-bujang judul. Pokona geus bisa init ge alhamdulillah. Ya. Nah, jadi nanti sambungkan dulu. Makanya begitu ditawarkan oleh Allah, ya Muhammad, ya, atwil umur, apakah engkau ingin aku panjangkan usiamu, tetapi aku ataupun ketika amal engkau tetap dibalas seperti umat-umat yang lain. Rasul kemudian pintar, dia patona, dia sidik, dia amanah, dia tabligh, lalu dia mengambil, ya Rabbuna wahai Tuhanku, aku akan ambil umurku yang pendek. Ahkeun we lah cenah abdi mah nyungkeun anu ponok we ngan pangbaleskeun hiji kahadean dikali 10. Al asr ajru atau bi asyri amsalha. Aku ingin dari satu kebaikan itu engkau balas 10. Biarkan umur umatku pendek, tetapi aku ingin satu kebaikan aku balas atau engkau balas 10. Ku Allah diizinkan. Lalu kemudian diberikan rekomendasi bahwa engkau akan aku nobatkan sebagai nabi yang usianya pendek, tetapi amalnya aku balas 10. Sigana Pak urang mah lamun urang nu diangka lamun urang ditarosna urang memilih dua nana. Soknya da kitu da beda nabi jeung urang mah urang mah kada demes. Nya sok cenah kumaha Bu? Ibu hoyong panjang, Bapak hoyong panjang atau amal dikali 10 dua nana we ya Allah. Pameng atuh cenah nawar teh ya pilihan kan gitu Pak. Kalau Nabi tidak. Lalu kenapa Nabi mengambil panjang ataupun mengambil pendek? Dan persis sekali Pak Rasulullah Bu usianya 63 tahun. Betul kan? Dan beliau tidak keluar dari hadis beliau. Inna a'mar ummati ma baina sittina wa sab'in wa aqalluhum ma yajuju dalika. Sesungguhnya umur umatku rata-rata 60 sampai 70 tahun dan sedikit yang melewati usia 70 tahun. Artinya Nabi sendiri tidak menyalahi dari hadisnya itu. Eta jujur Nabi teh eta. Jujurna Nabi teh eta, nepikeun cek Nabi umat kaula mah antara 60 70. Matak cenah lamun aya nu langkung teh 70 tahun eta teh Allahnya keneh. Tah Nabi wae 63. Artinya apa? Rasul sendiri usianya antara itu. Itulah sidiknya Rasul. Jujur Nabi mah nepikeun ka umur wae tidak bertentangan dengan apa yang beliau sampaikan. Tah ieu nu berat teh Pak ieu. Berat ieu teh Bu. Urang mah sakapeung anu can disampaikeun wae geus siga apal gitu. Malahan manut haben we disampaikan, nu diamalkan. Kenapa? Karena emang begitu. Ya, akhirnya apa? 10 atau hiji amal dikali 10. Cing Rasul 63 iswana lamun Rasul 63 sadinten gaduh amal soleh hiji dikali 10 berarti lamun dikali 10 600 atau 63 dikali 10 berarti 650 tahun. Nang Nabi mah sadinten ge amal sakumaha teu kabayang ku sim kuring Rasul mah engke bakal mayunan ka surga teh tidinya mayunan ka surgana teh tidinya naon margina amalna langkung seueur naon sababna dikali 10 sok ya Bapak Ibu di dieu ngahulang da ieu teh dikali 10 ngahulang di dieu mah nya da beda jeung ngahulang di imah. Nya, lamun di imam ngahulang beda dikali hiji di dia mah 10. Nah usah beda naon kan dia mah aya dorongan. Aya dorongan. Matak beda, ngahulang di ditu jeung di dia mah beda. Matak sim kuring, nunutan di masjid jeung nunutan di luar masjid mah beda. Naon sababna? Beda pahala. Matak dengan aya hadis geuning siapa yang dia itu punya hutang lalu dia ditagih di masjid, maka dia lunas setengahnya. Naon sababna? Tah eta nambah dorongan reka masjidna nu hese. Dorongan ka masjid dan nu hese. Matak ibu lamun gaduh samatan aya nu nagih di masjid lunas satengah teh. Mun lamun aya mun ibu gaduh samatan 500.000 aya nu nagih 250 deui. Lamun 2 kali nagih beres sakitu we lunas. Mun 3 kali nagih itu nu boga hutang ka urang. Ayeuna itu cenah asup ka masjid urang kaluar gitu. Makanya punten Pak, jalmi anu gular-gol atau jalmi Abu Amr itu hutangnya banyak zaman Rasulullah dan dia sampai mengatakan ya Rasulullah wa anna golabatud dain, abdi terlilit hutang katanya. Golabah teh begini, jangankan ngajaminkeun, mikir wae teh kabayar atau teh kabayang di mana mayarna, itu disebut golabah. Mata Abu Amr ngagolewe di masjid. Cek Rasul teh kunaon cenanya, pan di urang malamun gular-gol teh loba duit.
Kabayang teh golar-golar di masjid teh loba duit non sababna dawuh pada gawean ngagoler di masjid. Abu Amr itu golabah. Golabah itu artinya tidak ada jaminan untuk membayar, untuk menutupi hutangnya, malahan berpikir pun sudah sumpah. Kenapa? Karena hutangnya sudah terlalu besar. Apa yang dikatakan Nabi? Ya Rasulullah, abdi teh gede hutang ieu teh cenah. Matak ngagoler di masjid sigana Abu Amr teh apaleun hadis tadi. Lamun nagih di tengah atau di masjid eta teh lunas satengahna mata eueuh nu naragih Pak naon sababna da apal keur ngagoler di masjid ya sebetulnya debt kolektor kudu apal ye nya ye naon sababna jadi lamun ditagih keur di masjid antep heula pakuat-kuat we di tungguan. Nah akhirnya apa yang dilakukan kata Rasulullah sampai kapanpun hutang Anda tidak akan terbayar. Akhirnya kata Rasulullah aku titipkan doa ini tah Bu engke nyambung jeung judul bagaimana agar hidup itu berkah. Cek Nabi teh ya. Dan Nabi mah teu nutupan hutang. Cek Nabi ieu ieu doana ieu. Pak dipasihan doa ku Nabi teh beda jeung dibere doa ku ustaz. Nya. Apa doanya? Allahumma inni a'udzubika minal bukhl. Kan eta teh nya wa a'udzubika minal kasal wal jubn wal hujan. Kenapa? Di dalam doa itu semuanya gangguan-gangguan psikologis. Kenapa? Karena Rasul tahu orang ini ternyata kejiwaannya yang terganggu, dia tidak tahu bagaimana menghadapi hutang yang besar. Jadi ku Rasul di-upgrade heula mentalna. Bagaimanapun dia tidak akan terbayar kalau mentalnya drop. Matak doana kitu judulna atau eusina teh. Allahumma inni a'udzubika minal kasal. Kan kasal teh males, eta teh mental. Wal juben loba kasieun kan eta teh mental. Wal hujen eta teh mental hungkul. Ah jelema nu mentalna drop mah moal kabayar hutang sabaraha ge. Matak ku Rasul diapheula mentalna tah ieu cenah obatna ge. Begitu sudah dia hafalin kemudian dia amalkan doa itu 3 bulan atau 3 minggu setelah itu orang itu kembali lagi ya Rasulullah hutang saya sudah mulai terkikis dan pada akhirnya entah di bulan keberapa hutangnya lunas. Nah eta apa nu kitu tah disebutna amal Bu nya amal teh eta. Makanya nanti begitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meminta kepada Allah untuk umurnya yang pendek, maka Rasul meminta amalku dikali 10. Ada lagi ya Muhammad katanya, kata Allah dina hadis riwayat Imam Muslim aya kenesna nu sanes eta we ya Allah hiji abdi mah atuh upami diwidian mah hiji dewe kumaha bagaimana agar dosa umatku engkau tidak langsung balas seperti umat-umat yang dulu. 2 we tungtungna umurna ponok ngan disalametkeun 2 poin. Ari kapungkur mah yuswana teh 1800, 800 bu tingali. Nabi Adam we yuswana 1000 kurang 40 tahun Nabi Adam. 1000 kurang 40 Nabi Adam mah yuswana. Lain 860, 1000 kurang 40. Da dina hadisna ge kitu, da teu nerangkeun 860, 1000 kurang 40. Da 1000 kurang 40 jeung 860 mah beda. So kenapa puntennya ya urang contoh dengarah gampil. Opat teh tina 2 tambah 2 cantang tuh opat teh tina 2 tambah 2 da aya opat 3 tambah 1 nya aya opat tina opat ditambah 0 aya malahan 5 dikurangi 1 ge opat tapi naon jumlahna sarua tapi engke prosesna nu beda matak adan mah Allahu Akbar teh opat tapi tina 2 tambah 2 matak ngeunaheun adana ge naon sababna da 2 tambah 2 jadi ngeunaheun adana ge kabayang pa lamun takbirna dina adat opat tapi tinu 5 dikurang opat ge atau tinu 5 dikurang 1 da moal ngeunaheun adana ge nya Allahu Akbarna Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar nah eta pan 2 tambah 2 jumlahna opat cobian geranya adana takbirna 5 kurang 1 kumaha adana nya ge jumlahna opat kieu we Bu entong 5 kurang 1 3 tambah 1 we moal ngeunaheun Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar pan teh ngeunaheun teh nya tah eta jumlah mah jadi proses ngajumlah mah nyagi jumlahna sarua tapi prosesna beda itu juga sama Nabi Adam itu 1000 kurang 40 nah atuh Ustad langsung we 860 teu bisa dati hadisna ge kitu tong dipaksa yang 860 langsung pokona mah 1000 kurang 40 dari mana Nabi Adam punya jatah 1000 tahun tapi begitu dia melihat Daud yang usianya 63 tahun maka kata Nabi Adam ya Rabbuna wahai Tuhanku siapakah dia Daud cenah eta teh sabaraha yuswana 60 langkung atuh karunya senari abdi 1000 cenah anjeunna 60 wios anu abdi we 40 bikeun ka anjeunna
Tidinya ngawitanana. Jadi begitu Nabi Adam tahu umurnya 1000 jatahnya, maka yang 40 dipasihkan ke Daud. Da Daud ponok umurna. Makanya anu 40 didugik atau disampaikan ke Daud. Makanya paja'al malak. Begitu datang malaikat rek nyabut nyawa Nabi Adam ngelak. Nah, sina jawa kakak dari pan abdi mah 1000. Pan atos BCF. Entah ancan dan manusia teh kitu tong boro-boro urang nabi we sami Bu. Dugikeun ka Nabi Musa mah bade dicanak ku malaikat anu nyabut nyawa dikepret na malaikat nage. Bakating ku teh percaya umurna geus beak. Jadi tong boro-boro urang nabi we sarua kana umur mah. Kurang-kurang nama komo urang panya kabayangnya. Wilih sumpingan ku malaikat anu bade nyabut jo. Ibu ayeuna atung kedeui atuh nya. Abdi cenah betah keneh ieu cingan can lalunas ieu teh kabehanana. Cek Allah teh wayahna we cabut can lunas kiswanana ngarah beres cenah. Tapi Nabi Adam gimana? Akhirnya malaikat kembali kepada Allah, yarji'an, dia kembali kemudian ya Rabbuna innal abda la yuridul maut. Ya Allah katanya, nah ataupun hambamu Adam belum mau mati katanya. Nah aku mah ya abdi cenah ya saurna teh aya keneh sesa. Sesa kumaha cenah mun cenah nyarios pan jatahna ge 1000 cenah bejakeun ka Adam pohon tanu 40 geus dibikeun ka Daud. Gue meureun pada panjang teuing mun nya pokok anu 40 teh Bu tos dipasihkeun. Akhirnya kembali malaikat kepada Nabi Adam dan Adam kemudian berdialog dengan Nabi atau malaikat. Ya Adam kata Allah umurmu sudah habis yang 40 engkau atau sudah kasihkan ke Daud. Mungkin engkau lupa dina hadis Bukhari Nabi Adam nyepeng ka dia. Ya, dia ataupun dia memegang kepalanya sebelah belakang lalu kemudian Nabi Adam mengatakan Allah poho tidinya jelema pohoan tidinya ngawitanana mata kelamun jelema tala pohoan lain umat Nabi Adam sakitu we wajar we pohoan mah Bu da eta mah naon manusiawi eta mah mata mun poho sok nyepeng ka dieu nya nya gitu sok nyepeng ka dieu eta teh ciri jelema pohoan. Ya, aya di nu kieu tah, eta mah beda, eta mah anu gangguan lambung. Aya di nu kieu, eta mah biasana gangguan paru-paru. Aya nu kieu, aya nu sok kieu nyepengan kan masakanna teh di luhur. Eta mah nu tara boga duit. Ya. Sok wangsul deui, Bu ya. Akhirnya apa? Sesuaikah? Ya sesuai. Kenapa? Umur Nabi Adam 1000 kurang 40 tapi satu amal satu pahala. Satu amal satu pahala. Dan dosa-dosa umat dulu tidak Pak. Semua dosa diperlihatkan oleh Allah. Kapungkur mah zaman Bani Israil lamun jami di hiji bumi ngelakukan dosa eta teh dina panto aya tulisan langsung. Dina panto teh ngaberebet teh tulisan Bu. Orang ini berdosa, dosanya ini sudah ada. Kenapa? Karena malaikat langsung memperlihatkan dosa manusia ketika mereka berdosa. Tah bedana kitu. Zaman Nabi Nuh lebih dari itu. Orang yang membangkang, zaman Nabi Lut beda lagi. Orang yang membangkang langsung oleh Allah disiksa. Ayeuna mah henteu, da ieu teh panyuhunkeun Rasul. Ya Allah, ulah umat kaula mah mun bisa ngalakukeun dosa, mun bisa mah malahan meleuwih ti kitu. Ulah nepikeun ka apal jalmi nu deukeut ge lamun anjeun nyaah keneh. Eta teh panyungkeun Nabi. Sakapeung dosa salakina bojona teh apaleun Bu. Sakapeung dosa bojona, bojo calakina ge teh apal. Naon? Kanyaah Nabi eta teh. Ari kiai teh gaduheun dosa. Nah teh kapanggih. Nya Allah mah sakitu we. Da moal aya nu teu boga dosa. Oh, Ibu, bunten Pak di dieu dugikeun ka kacarogena ngantunkeun dosa bojona teh apaleun. Dugi ka dosa caroge bojona pupus dosa salakina teh apaleun. Nah usad dia sakitu Allah nyaah keneh sakitu we. Berarti loba amal anu nutupan dosana. Amal-amal soleh loba ditutupan keur nutupan dosa maneh. Ari amal solehna saeutik mah nya ku Allah ge ditemongkeun we dosana ge. Eta rumusna teh eta. Nya matak sim kuring mah sok yakin ge we. Ya Allah abdi teh lain teu boga dosa. Ngan can kapanggih teh naon buating ieu teh amal soleh abdi nutupan dosa nu eta sakitu. Da benten beungeut-beungeut boga dosa mah katingali di dieu ge. Sumohon Pak da katawis atuh. Nu baroga dosa mah da kapenak Bu tina pameunteunna ge. Entong melong Ibu biasa we atuh. Ya, ieu mah keur ngagambarkeun gitu. Da hese atuh ngukurna. Pata aya ibu-ibu urang antapani, Pak Ustad alhamdulillah ibu mah senengi asa tahun ayeuna meni soleh, ibu teh asa soleh. Eta teh dosa. Ngaku soleh teh kan dosa teh nya. Kan we kumaha tur atuh dosa atuh Bu soleh mah ulah diaku sorangan gitu kan. Akhirnya apa? Yang terjadi seperti itu. Wangsul deui kanu kadi nya, urang wangsulkeun. Jadi Bapak Ibu dikasih umur oleh Allah yang disebut berkah apa? Nah,
Jadi hiji kumaha harta berkah, dua kumaha umur berkah, nu katilu kumaha budak berkah, tanya nu kaopat kumaha anu disebut keluarga berkah. Eta we heula. Urang jelaskeun we lah hiji-hiji. Harta berkah kumaha. Wios teu kabujeng ge teu naon. Bade teraskeun ku Sadepi. Alhamdulillah, memulih umrahnya saja. Alhamdulillah. Tuh, gitu punya. Tinggal moal aya ya Ustad ngariung di dia ngagunuk. Sakali deui, Pak. Tinggal Bu. Dina Quran lamun aya kalimat berkah itu pakai lau. Hampir semua kalau Allah menerangkan berkah itu pakai lau. Lau kana ahlul qura. Kenapa pakai lau? Artinya no logic. Berkah mah teu asup akal. Mun hirup berkah teu asup akal sakitu. Sabab naon? Loba nu teu kaharti hirup barokah mah. Jadi lamun dihitung ku matematika moal kaharti barokah mah. Sim kuring gaduh rencangan, yiswana hampir sami, budakna 15. Tad sing teh budak teh asa murudul. Nya cenah alhamdulillah hana mah cenah. Sataun hiji cenah. Maju ka 2 tahun teh geus orokan deui cenah. Cing teh eta kumaha teu lieur? Nya lieur nu mikiran anak kitu. Lieur keneh nu mikiran anak cenah. Da anak nama telieur gitu. Bumina bu alit, bumina mah alit. Mau dibejakeun urang manana, bisi naon? Bisi ibu nyusul jeung bapak. Bumina mah alit, Pak. Sabi si budak teh reneh gitu kan. Lamun sakalian masak kangkung bojona eta teh tara disiksik, tara dipetikan, siksik we kitu. Naon sabab da budak teh seronghok kieu tinggal. Ini ada terus kali rek tuang teh atuh. Matak masak kangkung teh tara disiksa dicepetikan gitu. Ah cenah lila asin dipetikan mah. Geus dicacag ge ngauyahan teh blap gitu. Da budak teh ieu sakapeung can asak geus dalalahar geura. Nah, jadi kumaha? Ah Ustad pan ku Ustad diterangkeunana cenah nu disebut berkah teh kumaha pan lao. Oh nya teu asup akal bari ngawulang unggal dinten ngawulang teu gede gajihna ge tapi nah kabiayaan pan saur Ustad dina Quran lain saur Ustad saur Allah lamun hirup berkah mah teu asup akal no logik sakapeung kamarna mah hiji dua jeung kamar budakna tapi orokan aben nah cing teh nu loba kamar eueuh orokan nya kamarna 8 di ditu di dia gerah teu bisa ngieun orok gerah ari ieu kamarna hiji orokan we haben si teh kumaha ngieunna teu kapikir usah ngieun ge naon sababna da teu asup akal tuh gitu. Nah jadi apa barometernya kieu Bu tah lao dina Quran ku Allah disebutkeun 3 poin. Hiji lamun cai sagalon gelasna sakieu moal asup sadayana tah eta lao dah. Makanya yang disebut berkah ini adalah al-birkatu itu adalah apa? Wadah yang sesuai dengan jumlah air. Jadi lamun gelasna sageung kieu nya ge ibu bapak loba duit lo seueur si caina anger we da wadahna sakieu. Tong dipaksakeun bisi naon? Bisi engke nguyumang keluar. Alhamdulillah usaha mah buburialan artos mah loba cik Allah teh. Nah samnya asa teh ieu ni asa karasan teh leutik kan wadahna leutik. Sagede kieu nya ge ibu bapak ieuna buburialan pan usaha teh dua aya nu buburialan aya nu burial bun celik nya nu burial bun celik mah kitu haben we kitu nya bun celik nah aya nu ieu burial usahana teh tapi da cek Allah teh sakieu wadahna kenapa karena gelas yang besar ataupun gelas ya air yang banyak tapi tetap tidak akan dimuat kecuali gelasnya seperti apa. Urang mah atos sakitu ngudagna. Matang kete ku ibu teh dike, Pak, tong capek teuing. Urang mah gelasna leutik, beres. Naon? Pan apa tos teu aya nanaonan ayeuna mah. Ieu tos ieu. Tong capek teuing atos we. Keur 17 tahun mah nya Pak bojo teh tingali urang gaji 18 juta ge teu cakap wae. Begitu 70 hiji dan geus beda atuh. 17 tahun mah haben we hayang ka skincare. Pan ari geus 7 hiji mah boro-boro da anger we di skincare ge da beungeutna jerona 7 hiji atuh. Nya ku ibu ku bapak haben we di porsi segara ngelah kinclong da tos teu sesuai sabab naon wadahna tinggal sakede kieu. Kahartos punya Pak teh eta disebut lawa teh eta. Kenapa? Karena birkah al-barokah atau barokah. Maka lihat di Arab Saudi teu katingali jukut tapi do malalintu. Teh eta barokah teman.
Domba bararadak Bu tingali padahal cukutna mah teu katiawis. Malahan lamun ditinggal domba kanon onta di mana siga tuang sugan teh nuangan naon Pak teu katawis namana jukutna tapi meni baradag onta teh sapi teh baradag nepikeun ka domba teh lalintuh karena apa barokah nami. Aya di ditu aya sumur di ditu ngadalaman sumur tukang ngecor sumur Pak teu aya di ditu mah naon sababna tumur teu katawis tapi cai curcor. Dugikeun ka cai jalmi lamun ayeuna ibu bapak muli ataupun mulih ti aditu baik umroh ataupun haji di pasihan cai kudu dibawa ke Indonesia padahal sumurna teu aya di urang bener ngarian sumur eueuh kalaluar caina hararejo we sisi tinggal ibunya tapi eueuh domba hiji-hiji acan. Kenapa? Karena ada kemungkinan berkahnya dicabut oleh Allah. Berkahnya dicabut oleh Allah. Sakitu we tinggal nu icalan di ditu ngajenggreng sadanyana sami nu icalan teh nu icalan korma nu icalan minyak seungit nu icalan ieu da sararami Pak icalan teh teu nu beda tuh tapi nah para rayu kabehanana barokah nu kitu di urang mah aya nu dagang sarua jual teu payu we duaan naon sababna aya kemungkinan tidak berkah. Apa yang membuat mereka tidak berkah? Ibu bapak hajat ngondang 500, sumping 800, nepikeun ka tuangeun ngaleuyah, nepikeun ka bisa mere tatangga, barokah hajat. Ngondang 500, nu datang 200, beak dahareun nepikeun ka senok, nepikeun ka piring laleungitan kabehanana, gelas laleungitan, malahan kolor panganten eueuh. Tah eta nu kitu disebutna barokah. Awas. Lamun barokah ngekap itu artinya syubutul khairil ilahi. Tapi kalau barokah pakai kop itu artinya apa? Syubutus syai' fi syai'. Jadi bakal muncul dua hal. Ieu teh ngadatangkeun ka gorengan hirup, ngadatangkeun kahadian hurup. Eta teh Bu bakal katebak ku urang. Ieu teh barokah jeung henteu. Tah eta nu disebut harta berkah. Tos sakitu heula. Jadi harta berkah mah sakitu. Naon margina teu katawis ku urang. Caroge gaji 18 juta, da teu cekap wae Bu. Pangsiun mah jadi 1.800.000. Nya. Jadi beda koma geura. Beda anu tadi mah teu di komaan, anu mah komana pinah. Jadi 1.800.000 geura aduh. Ya Allah, tapi naha bisa nabung. Naha bisa umroh. Nah bapak bisa jalan-jalan, nah bapak nepikeun ka bisa piknik ka ditu ka dieu. Naon sababna? Berkah. Ari nu tadi nu 18 juta mungkin kudah kehilangan berkah. Pan ayeuna mah nu 1.800.000 bari dibawa ka masjid, bari bisa ngaji Quran, bari bisa pangaosan. Pan ti heula mah nuju 18 juta sibuk atuh nepikeun ka masjid teh teu katingali. Quran teh teu katingali, tulisanana teh nepikeun ka pangajian teh tara kadenge. Naon sababna? Karena pada waktu itu ku Allah dicabut berkahna 18 juta teu mahi wae. Ayeuna mah alhamdulillah. Tah eta berkah nabi. Nya, da kahartina teh ayeuna geus parang siun. Nya, berarti heula mah teh kaharti atuh. Nya sana jadi kieu pas ini urang teh nya. Ibu geus nya alhamdulillah gitu. Teh heula mah hoyong aya caroge nagog di imah hese pan aya mah nagog wae. Bapak keur di damal meni hese cenah uih teh ya angkat subuh keluar cenah wengi ayeuna mah alhamdulillah bapak teh ngagoler we ayeuna. Sok ku ibu rek digelom ayeuna lebar mengpeungeun ti heula mah hese ngagelom ayeuna mah gelom ku ibu mumpung aya we di imah. Naon sabab? Nih Pak, berkah itu seperti itu. Dulu saya punya guru ya, beliau mengatakan kieu. Cu, geus tuang teh acan. Teu acan ceng teh Pak. Lapar teh acan. Nya ari lapar mah aya cing teh ngan dawuh tuangeunana. Bade dihoyong-hoyong ge da teu aya tuangeunana. Teu kieu we atuh cenah. Ke lamun geus kapikir kumaha dahareun geus aya, kira-kira kadahar moal. Itu jawaban guru saya, Pak. Kira-kira lamun tuang geus aya, tuangeun geus aya, kira-kira kapikir kadahar teu. Pada waktu itu saya masih santri dan saya tidak tahu bagaimana. Cek sim guring teh. Nya upami aya membari dituang we. Beres Pak. Itu pun guru pintar. Anjeunna teh ngahaja we urang teh dibawa ngobrol. 2 jam setengah. Bojona nyayugikeun tuangeun. Da poho Pak eta. Bojona teh sumping nyanak tuangeun atuh. Dina teh dina meja teh tuangeun hungkul. Sim guring ngobrol we kieu.
hampir kata istrinya, "Me geus sabaraha me eta neuneun tuangan di dinya?" "Atos satengah jam ge apa tadi geus tos nyagrag di dinya." Tinggal Bu, setengah jam tuangan di dieu. Ternyata itu tidak kahar. Dicanak ngobrol, poho we padahal tadi teh nya aya masih bade dituang we, geus aya teh teu dituang. Naon sababna? Karena belum tentu apa yang sudah di depan kita itu menjadi rezeki bagi kita. Sok tinggal ieu. Ieu ge Bu cantang tuh dileueut ku sim kuring. Naon masalahna? Cai heran. Sumuh. Ya punten ieu teh, sim kuring teh ngaji teh geus sabaraha tempat, herang we ieu teh. Mantak ulah kaelehkeun ku batur. Batur herang, urang ge herang sarua. Sok kudu istiqomah naon teh. Nya. Jadi ieu teh dina mantek mah kabayang teh usad tara kana kopi jeung tara kana susu jeung tara kana jus. Jadi mantek usad mah tapi teu naon sabab naon berkah di nu harta nu kadua naon. Istamti ma huwa lak. Nikmati yang ada, jangan berpikir yang tidak. Berkah harta. Nya. Jadi nu kahiji mah sesuai jeung wadah. Nu kadua, tos nu aya. Lain teu hayang nu itu, da eueuh kan. Heritos kumaha? Oh, khusus muring bade dipaksa, moal. Tos nu ieu. Nu ieu ge pan ieu ge can kaleueut sadayana. Torojo nu anyar atuh beuki mubajir duanana. Kenapa? Karena itu kata Rasulullah istamti ma huwa. Nikmati apa yang ada, yang sudah ada di depanmu. Kenapa? Karena itulah nanti akan berkah. Sawios Bu, urang batur naik pajero ikan baik, urang mah padedet di jero ge asal nikmat we. Kenapa? Yang penting kan itu, bukan tidak boleh. Silakan ari aya mah teu naon. Ngan ulah nepikeun anu ti batur teh hayang pindah ka urang tapi ku Allah teh can jadi nikmat keur anjeun harta nu eta mah. Keun mah teu naon. Eta ge dengan kegelebaran punya urang dengan luhureun non kereta cepat pan urang dia ge can pernah ngasaan. Nya, nya can pernah ngasaan. Kan wes ngagala lebar heula we batur lah. Urang mah tidak tinggal melok da wareg lumayan atuh. Ya. Begitu. Tah eta Pak. Jadi iya nomor 2 eta. Ini saya berbicara harta dulu ya. Berbicara harta dulu. Jadi yang kedua adalah harta itu berkah kalau sesuai wadah. Yang kedua harta itu berkah kalau istamti ma huwa laka. Anda jangan memaksa yang di orang lain untuk berpindah kepada diri Anda. Enak eta teh. Karena hirup teh. Kolesterol, asam urat, lalengitan eta Pak. Nya. Eta teh anu salak atuh bojona teh hayang ka kebon binatang. Bapak seneni salama rumah tangga can ka kebon binatang. Atuh cenah mahal, atuh mah 85.000 cenah. Geus cenah daguan tadi imah. Salakina teh kaluar ya mawa ucing. Salah. Lalajo ucing mah cenah ada sarua binatang gitu. Bagat tingku irit. Daripada mayar sih 85.000 cenah. Can budak 5 cenah sok sabaraha cenah. Geus aya ningali ucing di sarua. Atuh bapak entong hiji atuh cenah satona atuh nu lain. Kaluar di salakina teh mawa entok tah jeung entok. Geus pelong eta. Nah, begitu. Tinggal apa nya teu maksakeun teh emang teu mampu. Teu mampu. Tak kitu bisi ibu hayang ka kebon binatangnya ya. Caro naros ka caroge teu mampu eta we tagokeun ucing. Pelong sok usaharea. Bojo, nah atuh carogena langsung mama atuh cenah kali-kali ngieun sop kaki cenah atuh bapak teh meni lila dahar teh kieu jeung kieu we ieu teh cenah keur balanjana mere 10.000 dah hayam sop kakinya ieu kene we da ieu mah rumah tangga mah da kudu ciri balas ngara harmonis kan harmonis teh eta ciri balas akhirnya gimana da cenah teh 10.000 bapak teh yang sop kaki nya sok atuh pamajikanna teh ngesop langsung wortol hungkul jeung engkol. Begitu disogolkeun, mana sop kakina eta we anclomkeun suku cenah. Tah ieu sopna eta kakina gitu. Nah ari mama atuh cenah meuli, "Hapan bapak 10.000 tah ka mama ge yang kebon binatang ningali ucing." Akhirnya bapak yang sop kaki geus we anclomkeun eta kaki cenah gitu. Tuh gitu Pak. Tah eta harmonis teh eta. Harmonis teh eta. Jadi ngabalas tapi teh kudu teu ngabalas tapi teu ngewas teh kitu we mangga cenah ieu pada ieu sopna kakina mangga ancolomkeun. Nah eta kena da ngaji mah kudu bari ngadongeng lalawara urang teh Pak ieu teh nya Bill Persib draw
nya urang lalajo presiden tinggal jeung wapres gitu gitu. Nu kudu rada pres urang teh. Nya. Beres tinggal tuh jadi poho deui. Ya, Bu. Jadi nu kadua eta Pak. Nu kaduanya nu eta teh geuningan aki-aki jeung nini kawin. Alhamdulillah. Begitu penakdi geus bobogohan kabogohna SMP penakdi geus 78 tahun. Pek teh nu itu tos dikantunkeun ku carogena, nu ieu tos dikantunkeun ku bojona. Pek teh penak di Arab Saudi patukeun nomor HP. Ari pek teh kabogohna baheula. Ya Allah saya teh na kabogoh abdi baheula. Joli taros. Neng we da baheula ge. Ari neng cenah ayeuna jeung saha? Tos ngantunkeun senapun lanceuk ayeuna mah cenah lelengohan. Atuh cenah sarua ieu age keur lelengohan. Ari geus 78. Patukeun nomor HP Bu. Jol nikah alhamdulillah ieu. Alhamdulillah ini teh Pak. Tara pasya rumah tanggana teh. Naon sababna? Sabab duanana torek. Sabab naon? Sabab lamun torek mah duanana moal kadenge pasya teh. Matak tara pasya. Alakur we duanana teh. Tuh tinggal punya. Sakabeung sok kitu. Matak lamun hoyong teu sabdan teu pasya di rumah tangga sok geura torek geura coba. Moal kadang. Nah, jadi yang kedua itu ya. Yang kedua itu. Berkah itu apa? Yang kedua adalah apa? Itu. Jadi istamti ma huwa lak. Anda jangan ataupun menginginkan apa yang pada orang lain itu akan pindah kepada diri Anda. Moal berkah, moal hirup gitu. Harta itu moal berkah. Ya. Nu katilu. Yang disebut al-malul barokah. Kata Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Imam Ahmad, beliau mengatakan bahwa yang disebut berkah di dalam harta Anda itu apabila tidak menjadi beban pil etibar di dalam pikiran. Dibere ieu tapi namahan beban, teu barokah gitu. Ku Allah teh dipasihan ieu teh kudu plong pikiran teh. Nah, ieu mah jadi namahan beban. Nu tadina mah ngobrol jeung caroge teh bunya jeung bojo teh meni resep teh senyum berdua. Ayeuna mah ku Allah teh jebret dibere ku Allah teh gede hartana teh ngadon ngaharulang kieu. Bapak kita kehilangan senyum kita yang dulu tidak ada katanya. Kenapa kita sekarang mengulang begini? Sabab naon? Nu ieu nyut. Nu ieu nyut tanggal 25 di sararada sirah teh. Ku Allah teh dipasihan, Pak. Mau imah agreng, mobil badak, kemudian harta loba, tapi sudah kehilangan yang lain. Namahan beban pil itibar kata Rasulullah. Dina pikiranana teh ngagulantung we ieu teh cenah. Ya Allah, Bapak ieu naha urang teh cenah kieu. Nu tadina tara pasea jadi sok pasea. Tadina mah keur teu boga naon, Pak? Tara pasea. Ya. Tara ayeuna mah pasea wae ayeuna. Ya aya naon ieu teh atuh. Kunaon jeung si Neng teh mun asa ribut wae. Duh ka mamasna ieu teh. Kan teh heula mah keur miskin Neng teh jeung si Ati gini-gini akur. Duh ka atuh. Oh, teu berkah buat ting hartana. Naon parabut naon wae atuh cenah. Ieu da atuh cenah si Neng hoyong ka luar negeri wae. Mus karek uih ti Prancis. Nah ayeuna hayang ka Tokyo cenah. Da teh atuh cenah lain teu hayang nganter da atuh da ge kudu usaha. So atuh kumaha atuh bawa we ka mana we ka Ciwidey atuh. Anu deet heula we atuh cenah. Ngedalimeun hayang ka ditu wae. Wah, bunter Pak. Ya Allah, ieu teh. Oh, ti dieu nya hebat. Mayaskilu fil aitibar. Apa yang jadi beban di dalam pikiran tadina mah teu aya nanaon. Teu aya nanaon. Ya. Urang gentos mobil teh cenah kudu rada anyar ayeuna mah. Sok atuh kumaha wayahna we cenah ayeuna mah asupkeun we cenah STNK na ka bank nya atulah cenah ngarakat tingali gaya ganti mobil teh tadina mah mobil nu itu mah kan plong pikiran teh begitu ganti ku mobil anu badak jeung anu agreng ayeuna mah di jero mobil teh guntrang we jeung pamajikan Bapak tos aya kanggo engke cenah tanggal 12 can aya ieu geus kumaha atuh kumaha ieu nya jadi teu ngeunah nyetiran teh Dengan nyetiran teh Pak ngadondor dari jero teh atuh cenah. Macakna atuh cenah jeung dicokot teh. Hari mama nu hoyong tadi. Eta bu teh beres-beres tapi ka iman jo. Teu pararubu cing salaria pikiran eta Pak.
Ada nu berkah mana? Walau ditambihan hartana, tapi jadi nenangkeun, leuwih ngosongkeun jeung leuwih ngaringankeun pikiranana. Taros we. Lamun tinggal ibu bisi gaduh murang kalih atanapi saha wae dulur namahan harta tinggali heula, mawa rudet atau mawa hampang kana pikiranna. Lamun mawa rudet berkah dicabut ku Allah. Berkah dicabut ku Allah. Alhamdulillah, itunya. Ada pelong namanya. Ini ante tararik tinggi urang. Semua. Ya alhamdulillah. Aslina Pak, aslina sanes bohong gitu. Saya banyak yang kemarin ada orang yang konsultasi sumping di Depok. Jos, ya, bade naon Ibu? Dangukeun usah. Nah, sok atuh usah didangukeun. Segruk teh ceurik. Sajam satengah nangis. Buku teh ceurik didangukeun iku simpel. Kupingkeun tadina ge hayang ceurik manehna ge. Ya beres, sok beres sajam satengah. Neng teh hayong naon? Bade nyarios. Henteu usah hayong nangis. Nah, cing teh jauh-jauh ti Depok ka dieu. Mun aya nu ngawartosan lamun hese ceurik ka Ustad Ucu coba berapa emang kusim kuring di kumah nah pangdangukeun ya Ustad Bu sanes bohong sajam satengah nah goblok mangga sok bisa rek naon beres nangis da joberat si pamunteuna tos ning sakitu paran Ustad atur nuhun ngamplop we kasim kuring coba ngamplop we kusim kuring teh mere duit ngadenge cirik mere duit pasihan atos kitu hukum mun usah atur nuhunnya jadi pemuluh hari neng teh naon atuh ieu masalahna teh Ustad abdi 13 tahun setiap abdi aya masalah rek nangis teh teu kena kupun lanceuk di halangan tong epesan awewe cing kuah akhirnya ku abdi teh disimpen di dieu jadi beban abdi mah unggal dinten jadi beres kumpul lanceuk biaya mah tapi ka abdi teh di dieu we ngagulantung dina pikiran teh nah da di dieu usah teu lesot-lesot abdi teh ieu teh hayang ceurik ditahan kan abdi teh sakali-kali teh aya sedih atuh tapi da kupunan cikulah dong epesan jadi awewe mah moal maju akhirnya ditahan 13 tahun budak teh sadayana sajam satengah hari musim kuliah cek simkuling nu nyarek salakina abdi nu ngadengikeunana wayahna wis Ustad cing sabar we. Mohon coba tajal itu terkadang begitu. Beban di pikiran itu terkadang itu selesai dengan cara seperti itu. Tak nomor 3 eta jadi nomor 3 ku Allah dipasihan ditamihan tapi jadi marah pikiran ku terakhir al-malul bab harta yang dia itu berkah apabila dia mudah dikeluarkan untuk kebaikan. Diajak kamu hadir teh golos. Aya di giringan diajak hadir di hese, adi diajak goreng gini buriala. Jami teh Pak, lamun acara nu kitu, wah itu jor-joran, tapi dicanak we aya bade proposal ke masjid ke pesantren, asa berat nyarena. Hade bisa dicabut berkah Allah. Ya. Urang maledeh yang ngagolosor keur ngagolosorkeunan maka minimal senyum we wios Bu lamun aya anu menyenak Bu manawi bade sedekah ka masjid sareng madrasah nya lamun teu merek minimal doakeun ceuk Nabi lamun teu senyum sok bisa aya kenjel sadeuri hareupeun kenjel teh eta gini sedekah ya. Makanya ibu bapak ini kunci opat teh apalkeun heula tong panjang-panjang teuing nya sok tong panjang-panjang teuing nu disebut harta berkah teh al-malul barokah hiji nu tadi. Nu kadua nu tadi, nu katilu nu tadi, nu kaopat nu tadi. Naon Ustaz teh nu tadi teh nya tadi we. Nya, mata tapalkeun di dieu. Oh, kieu. Anu napal di dieu masuk kieu. Nya, lamun ku Allah ditambahan harta jadi nambah ribut buat ting teu barokah. Gitu. Tah eta Bapak Ibunya. Kan sapoin heula. Engke insyaallah. Kumaha disebut umur barokah. Aya 5 saur Ibnu Hajar Al-Asqalani. Dina kitab Fathul Bari.